Halus. Halusnya. Yo, apa tuh? Cenah. Cokolot baheula. Namun aya pelangi, eta teh sok aya bidadari ke rumah ni di walungan. Heuh. Lah, cek saja bener nih. Oh, heuh, bener. Atuh kumaha ieu? Cuang ditolong yuk. Oh, no. Ayo atuh. Ayo. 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 Ayo ora pokoke nama ya. Pokoke nama mana. Kuna ni sih duaan. To aki-aki euy. Aya aki-aki euy. Heh, oi. Yuk cang ditanyakeun. Heh, ayo. Bener teh eta urang bidadari. Hayu. Karena rese ngarit jam domba di anjung kalodo malah. Ki, aki, punten, bade tumaros. Bade tumaros naon, Jang? Ki, ki. Heh, nyamun aya pelangi. Sok aya bidadari nu keur mandi di walungan. Lah, eta mah ukur carita kolot baheula. Lamun aya pelangi cenah sok aya bidadari turun kawalungan ngadon mandi. Tapi bisi maneh panasaran mah jung we ka ditu tempo. Sugan nyawe maneh gede milik menangkeun bidadari. Jung tempo kacai. Wah ari kitu mah. Berangkat. Kinhunnya kin. Tah, ari geus ngaheureuan kolot geus biasa tabarudak eta mah. Sok ta eko sopanan pisan. Sas, tapi di mana nya mandina bisi aya si kuning mengembang lewat? Oh no. Tapi so kumaha atuh ieu teh di mana? Ya atuh yuk. Hayu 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 pindah we. Tah, geuning di dieu enakeun jeung ngejar mah. Jadi heran ieu. Hayu ah. Hayu di dieu. Dina bau-bau nama. Ayak, coy. Tapi dahulunya ayah bidadari ke mandi. Ini ya bener. Namun ayah pelangi berarti ayah bidadari ke mandi. Tapi dahulunya bener. Bidadari turun dari kayang. Tapi ya rejeki nom. Plok. Bener gening beda dari teh coy garelis manimon ya jangan di bawah selenang mah gigi ipan heeh ayo cari cari itu ayo kita ngerap itu cuma aku cuma gigi enggak grogi ayo mendingnya teter Oh no. Ini musuh kan kamu di itu tuh berpakaian
Atuh. Atuh ieu abi ditinggalkeun nyarira di bumi kumaha tuh? Bingung ye. Ampun teuing kumaha nya. Oh no. Terus hayulah kaburu-burit, hayu. Itu mah teu euy. Meureun teu euy. Sigana mah geu lah meureun teu katempuan meureun aman. Kumaha tuh ye? Siap banget. Tik di bawah hiji asi. Oh sia ih. Da aing haya. Mun rumah sadu teh ngeleter ka deuleuh kusialin tadi geuning nyokota. Bisi kabur ka panggiheun. Ya nyong salahna sih kalau di bawah hiji ah. Iman nu aing lah. Ya aing aing lah. Sare mah urang geus aing. Kada kieu mah anu anu aing. Geus wae aing aja ajeun teh hompi parek moal. Ayo so. Kela. Saman hompi mah aing mah nya heula lamun ieu di sia. Ada tu yang dikumakan atau bidadari? Pokoknya maing mah jadikan kapok. Tah, lamun di sini arek kumaha ya sok. Kuang aing mah arek diajak tunangan heula. Ek dipanggihkan jongkolat ameh. Ari sia. Menikah rago kasih kahayang teh. Ya, ku aing mah apa tu arek dikumakan. Ek dikawin. Ku aing mah arek dikawin. Wah, dililah-lilahkan deh. Bisi kaburu ku batur. Ek dikawin. Meh bisa. Aing. Hei, kela heula. Sakumaha persetujuan nu tadi? Cuang hompimba heula ulah jang jingeun awe sok. Hompimba leuwung gambreng si adi make baju rombek. Ceuk aing oge aing teu meunang. Hay rezeki aing ieu mah sarikom. Oh, kemana ieu celik lendang? Oh no. Kumaha tuh ieu abi euy? Teh selendang mah moal tiasa weh kakayangan. Tuh, geu nih, teu tiasa ngapung. Tawa ieu mah beurat ku awak teh geureut teh. Cek aing oge, geus. Ulah protes ieu mah milik aing. Sombong, sombong lah. Oh, milik. Dulu. Cicing. Ayo nama, yuk bangun aing. Hei bidadari, anjen ayo nangges mual bisa balik ke kayangan. Kulantaran selendang anjen nges ayah dikuri. Oh no. Tapi anjen tong ringrang tong hariwang, sabab anjen kukuring bakal dikawin. Hei bidadariku. Gening tidak sesuai yang diharapkan. Sahadia nu nyebut arek kawin abi. Iya bener di bidadari. Gening kieu bidadarina. Geun bae atuh syukur rek aya nu kawin mah. Oh no. Pasti balik deui ka kayangan. Ah.